Hapunten Bapak sembaheun abdi dama-damaeun abdi ieu mah anak kalau jadi bapak da moal aya abdi mun eueuh bapak ageng jasa bapak teh ka putra seueur putra anu gelar sarjana nepi ka boga gawe nepi ka balaleunghar ladang nyakolakeun inung jeung bapak geuning teu balitungan bapak jeung inung teh ka anak ladang nyakolakeun lumatak kurunyung ngegeningan pangeran ngebejaan dugi ka Allah oge ngelehan anjeun Allah mah ngahampura lamun teu dihampura heula ku inung ku bapana aya naon dina sampean bapak aya naon dina sampean mah mudah-mudahan bapak mah sing langgeng aya dina tempat kanikmatan boh dunyana boh akhiratna tak kitu euy